Sunda. Hade tata de basa de rupa. Ah, meni asa ku teu pira ditinggalkeun heula ka cai menikat eueuh manuk teh aneh. Tapi asa ku aneh di nambat makan 2 jutaan eueuh teh. Aneh pisan euy. Mi, geus sananan japati teh. Geus, Dek. Mi, kumaha sih lamun si Baang nyaon? Ah, Dek, urang pura-pura henteu tau we. Dek, urang kena godog Mang Madon ya. Hayu ah, dede mah araratel. Anger Mi, urang mah sieun. Aman, Dek, santuy we. Ah, pusing aja mikiran aja euy. Kurang panyakeun ka si Fahmi jeung ka si Dede nya. Sugan arapaleun budak eta kamari. Lah, urang tanyakeun lah. Itu si Amang keur naon ciga nu keur galau. Mang, keur naon ciga nu keur galau? Aslina deh ni teh galau manuk harga 2 juta teh nih. Eueuh. Saha nu maokna? Nya eta teh apa den mun apa mah ku Mang Ayan dijieun karedok atuh jelema den. Oh, heueuh nya. Den anteur neangan si Fahmi jeung si Dede yuk. Neangan ka mana, Mang? Mah jauh den, budak dua teh mah geus pasti we diburuan. Ayo Mang lah. Yuk. Mang rek ka mana? Rek neangan si Ami jeung si Dede. Gae ah, mau ngilu. Ah, oh gae mau ngilu mah den. Siapa orang pura-pura teu nyaho we, Dek. Oke, oke, oke. Keur naraon maneh di dieu? Biasa ang keur nempo sapi. Oh, ang, ada sia marokdang. Ah, bawa edan itu mah baheula. Moal lieur. Oh, Arek nanyakeun sugan maneh arapal. Naon, Mang? Ningalian japati teu nu harga 2 juta. Henteu, Mang, emang kunaon? Heeh, kunaon, Mang? Kamari pas urang ka cai. Mun keur dipoekeun ku urang dina dongdang. Pas bati cai teh nah make bet eueuh manukna. Nu harga 2 juta di nu eueuhna oge. Aduh, nyaah, Mang. Aduh, nyaah pisan, Mang euy. Heueuh nya eta maraneh teh apal nya? Henteu, Mang. Ah, maraneh oge nya. Moal lieur angkah nuduh. Bawa edan sia leutik-leutik nu teh ka saha we. Oh, heueuh keneh lah teu arapal mah. Ngan amun apa bejaan urang heueuh. Siap, Bos. Hayu deh nah urang balik. Heeh, hayu, Mang. Yuk. Dek, maneh ka ngadegdeg ngomong oge. Sen kanyahoan si teh Mi urang mah. Moal lah, santuy we. Heeh. Geus lah urang tempoh lah anu mah japatina. Heeh, hayu. Sageus lila nya antara ka dieu aslina. Dan mana jeung si Ahan arek ka marana? Arek ka CS urang, Mang. Heueuh, Mang. Oh, arek ka si Pami jeung si Dede lin. Heueuh, Mang, eta. Oh, aya tuh di dari itu di buruan tingali we. Urang Sunda Getih Sunda. Mananya si Ami teh ngorek nyokot japati, tapi lila. Mi, tuh aya si Adan jeung si Farhan. Oh, oh. Eh, mana keur naraon? Eta Den keur arek ngalepek. Eh, Den, mana jeung si Ahan rek ka mana? Ek meuli japati, beli anu geus jadi player. Kan maneh boga Mi? Kabeneran atuh Den. Ieu arek dijual. Heeh, Den, maneh lempeng ti korona. Ah, alhamdulillah atuh euy. Eh gae Den lah. 2 juta dimurahkeun. Cece jeung setutna kumaha? Madep Den imah cece setut oke. Mau ngirakeun ieu mah Den. Urang lah beuli. Lah beuli. Boganya maneh duitna? Minta ka indung urang. Eh, bo edan. Wah, lieur sugan teh boga duitna. Da lah arek moal. Lah kasadankeun. Heueuh lah keun deui isukan duitna. Heueuh isukan meh bareng. Siap. Mantap, Jong. Balik yuk. Yuk. Lumayan deh 1 juta sewang. Mantap. Urang ka borong keleci ah.